Para wargi sami-sami ngadangukeun dongeng Mang Jaya, dongeng enteng pambeberah mana, atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka wargi-wargi di mana wae linggihna para wargi, di antawisna nuju cenah ngadangukeun dongeng judulna Musuh Warisan. Ye dongeng karangan Ki Leuksa, manganyangakeun bae para wargi, atuh sabada Mang Jaya namatkeun bagian anu kagenep, ayeuna urang teraskeun bagian katujuh. Hatur nuhun ka wargi-wargi nu paras noe subscribe sareng locengna. Ya teu salajengna nu paras noe like-na, nu sering komen oge hatur nuhun. Mang Jaya kalan-kalan maca komen para mitra. Mun aya waktu sering malah mah sering maca komen para wargi, sareng kalan-kalan deh sering maca komen teh kitu. Atuh nyakidu teh hapunten para mitra mung dina masalah volume. Volume dongeng kalan-kalan sok kakantunnya. Margi etama kapungkurna tina kaset para wargi. Teu ngadamel deui Mang Jaya ge. Terus terang we teu ngadamel deui kitu nya. Teu ngadamel deui dongeng, dongeng nu kapungkur. Mung bubukana mah ayeuna ieu Mang Jaya. Minangka tataluna mah ayeuna. Ieu mah langsung para mitra tataluna mah kitu. Mang alhamdulillah masih tiasa katungguan ku Mang Jaya para wargi. Masih keneh tiasa katungkulan ku Mang Jaya. Atuh dina teknologi zaman ayeuna gitu nya. Tos benten pisan teknologi baheula sareng ayeuna. Mangga nyangakeun bae dongengna Musuh Warisan karangan Ki Leuksa dina bagian katujuh. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra sadaya, alhamdulillah Mang Jaya aya hibar pangdoa ti para wargi tiasa mancen tugas neraskeun hanca dongeng nu katuna kamari. Para wargi anu mulia, atuh dongeng teh judulna Musuh Warisan karya Ki Leuksa. Parantos dugi kanalikan Nagasuni nuju ngawarah Citrasena. Incuna tea para wargi nuju digembleng di pasihan elmu panemu jampe pamake maksud sareng tujuan pikin ngawariskeun musuh. Iye kelakuan teu beres ya Nagasuni. Batur mah para wargi ningkatkeun uhuah Islamiah kitu para wargi. Ningkatkeun naon teh? Duduluran jeung sasama kaum muslim. Nah atuh ieu model Nagasuni der atuh. Alah. Alah kan nurunkeun meunang naon teh nurunkeun musuh atuh nepi ngawariskeun musuh. Para mitra anu mulia. Jelas ieu kalakuan Nagasuni teh kalakuan salah pisan. Di rumah memang para wargi jalmi anu naon teh jauh tina agama mah aduh kumaha teh model si Nagasuni kitu jauh tina agama teu terang nu batal nu haram cek peribasana tunggul diraruncatang dirumpak teh sanes bobodohan atuh da para mitra nu mawi ti ayeuna mula para wargi lamun urang teu bisa ngadidik anak dina bidang agama serenkeun ka ahlina serenkeun. Seueur guru ngaji seueur bade dilebetkeun cenah ka madrasah tiasa. Atuh cenah bade manggil guru ngajina tiasa. Nyuh, manggil ustad para wargi sadaya. Naon lepatna seueur ustad sareng ustadah. Tiasa sumping diangkir para wargi sadaya serenkeun. Atuh cenah meh babarengan jeung baturna sina kadinya ka tajug, sina daratang, sina naon teh ngariung. Kitu para wargi sadaya. Nah kuring udah tuh bisa kena urusan bag-bagan agama cina ngawarah tuh cina Mang Jaya. Serenkeun ke ahlina para wargi sangkan murang kali teh ulah lebang teuing. Ulah naon teh bolos strong teuing para wargi sadaya. Lebang we kitu model Nagasuni. Darah tuh kulandaran. Jauh teh tina agama. Hayo ngawariskeun teh musuh. Batur mah ngawariskeun teh ilmu panemu anu mangfaat para wargi sadaya. Ngawariskeun teh kitu. Ilmu panemu anu mangfaat. Atuh cenah mun aya haliah dunyana teh naon diwariskeun ka ieu ka ahli warisna. Ai musuh mah ulah diwariskeun anu para malama kumanehna ge kudu dileungitkeun ku sorangan. Dar atuh ieu diwariskeun ka turunan. Kacida pisan salahna para wargi, mangga urang sami-sami hanca bae dongeng judulna nyaeta Musuh Warisan karya Ki Leuksa. Hidu jeung ngadangukeun. Barang harita Citrasena dititah ngalabatu tea ku Nagasuni. Citrasena tuluy nyarita. Aki, nama kita boga aturan pisan, boga kahayang teh atuh. Cik, atuh kudu dipikir dua kali ari boga pagawean teh. Matak naon dipigawena isukan pabeberang. Ngarasal cik, jeung leuwih loba hasilna.
Ya bes, nak. Montong loba carita sia. Hayo pigawe. Be. Aki mah sarua we jeung nitah pae atuh. Ari aki geus hayang boga warisan ti kuring, ha? Heuk teu naon. Kuring rek teuleum ayeuna keneh. Tapi lamun kuring pae, aki kudu tanggung jawab. Cek Citra Sena nyarita kituna teh bari ngarayap. Ngadeukeutan bibir leuwi. Tapi samemeh ancrub ngalieukeula ka Nagasuni jiga nu menta di pikarunya. Tapi Nagasuni kalah kamolotot sarta panon hurung meni ngempur bari pok nyarita. Dan jangan turun Sena. Awas. Lamun teu ngagugu di rieus ya. Modar di leuwi jeung modar di sarua bae deui. Lantaran lamun sia teu nurut tangtu bakal dipodaran ku aing. Cik Nagasuni. Nyarita beuki kasar sarta bari ngancam ka Citra Sena. Atu ari ngadenge kitu mah bulu punuk Citra Sena meni harudang kabeh pating puriding pating puringkang. Kana barang nempo Nagasuni matana meni hurung meni kukurayeun. Lamun lain ningang di Citra Sena nu geus aya dina pangaruh jurig mah tangtu bakal ngagibrig bari molotot. Sedengkeun Citra Sena ge teu burung ngarasa sieun. Tapi sanggeus rada lila mah Citra Sena tenang deui sarta teu loba deui carita. Gancang turun kana leuwi kacabur lep. Elum sakicip gigis teka tempo ku Nagasuni. Delila pucung hul sirah nanimul deui terus gigi deui. Micin cai anu ngagarenang dina bulu panon. Ari leungeun harita teh ranggem mawa batu segede-gede peureup aya kana genepna. Terus dialungkeun ka darat tapi cantawang Nagasuni. Nyarekan meni ngaceulkeur kadengena ku Citra Sena. Sora tarik meni eundeur handaruan. Montong ngagumugan keusik sia Sena. Nu gede sia Joko teh. Paling leutik oge segede hulu kuda teu. Ayo teuleum. Cik Nagasuni bari molotot ka Citra Sena. Atuh lep Citra Sena teuleum deui sarta teulila geus mucunghul bari mawa batu segede sirahna. Baleuweur blug batu dialungkeun ka darat. Samemeh Nagasuni nyarita lep Citra Sena teuleum deui. Mucunghul nimul deui bari mawa batu nu leuwih gede. Baleuweur blug dialungkeun deui ka darat. Lep deui teuleum pucung hua bleg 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 beluar blug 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 beuki lila teh para mitra beuki gancang teu beda jeung naluncatan sorangan batu teh Nagasuni meni nyakakak barang nempo pagawean incuna. Alus alus kudu kitu incu aki eta kakarana calon jawara nu bakal ngancurkeun si Supala. Terus jalu, terus, terus. Cik Nagasuni bari nyaksian batu nu murubul kalaluar tina jero leuwi. Ari Citra Sena nu migawena, bakat ku gancang meni geus teu bisa katempo. Malah batu nu pating beleuwer ka darat teh beuki galade. Sedengkeun Nagasuni bari lalajo teh nyerenge, siri bakat ku bunga. Selang-selang tina siri kekerenyeman mapatkeun jajampe-jampena. Ngasupkeun pangaruh tanaga jurig ka Citra Sena. Gancangna carita para mitra, batu nu geus pindah ka darat teh lobana geus teu kaukur. Malah kalawang lawang guha geus ampir katutup ku gundukan batu. Lila antarana Brai Fajar mimiti meber ti beulah wetan. Gancang Nagasuni nyarita mere komando ka Citra Sena. Heh, jalu, eureun. Ayeuna geus waktuna hidep hanyak ka darat. Lantaran Fajar geus hibar jeung batu geus lumpuh. Cik Nagasuni bari jung nangtung sarta panon ngawaskeun ka Citra Sena. Nu geus mimiti mucunghul sirahna. Beleuweur blug Citra Sena ngalukeun batu nu panungtungan. Geus kitu teuruy karayap ngarayap naik ka darat. Bari ngusap cai nu masihan beungeutna. Koloyong brek Citra Sena diuk digireun tumpukan papakeanana. Sakedapan mah Citra Sena can bisa nyarita bakat ku cape jeung leulis. Ari Nagasuni gancang nyampurkeun ka incuna sarta pok nyarita semu bunga. Lantaran Citra Sena geus hasil maksud. Kumaha cape jalu? Jamak sakitu mah. Sabab sagala rupa ge kudu aya modalna heula. Sameme hidup jadi hiji jawara kudu kuat heula diteungeul. Yuk ayeuna urang deureuh. Ayo aki lah. Namang cape atuh kuring teh. Cik Citra Sena nyaritana teu loba da puguh keur cape. Jung manehna nangtung terus make deui papakeanana. Sanggeus rengse gancang nuturkeun Nagasuni anu geus ngaleos asup ka jero guha.
Ari jalan seseleket kena sela-sela batu nunumpuk kacida pisan lobana. Parat berang ganti peting, leungit peting datang berang. Panon poe anger keneh lamun isuk bijilna ti perbah wetan, lamun surup sok ti belah kulon, berang jeung peting tetep silih ganti teu aya eureuna. Malah teu karasa citra sena cicingna di tempat Nagasuni geus nepi kana poe katujuh. Unggal poe jeung unggal peting teu eureun-eureun terus-terusan dilatih jeung diasupan pangaruh ti Nagasuni. Budi asupkeun ka citra sena lain mangrupa jurus-jurus silat, tapi ngan sakadar pikeun ngasupkeun hiji kakuatan aneh nu jarang kapimilik ku jalma sejen. Lantaran ari katangina sandina ulin silat mah Nagasuni teh ngahajarek nyadap tina kakuatan supala. Sabab katangina sa Nagasuni dina ilmu kalahiran saperti silat jeung maenpu ngadak-ngadak leungit ti sabrak rubuh ku supala. Tapi kagagahan dina ilmu batin masih keneh tetep kuat jeung bisa diajarkeun ka nu sejen. Sedengkeun ilmu silat mah ngan bisa digunakeun ku sorangan bungkul. Sanggeut Citrasena dianggap cukup kakuatanana, pok Nagasuni nyarita ka Citrasena nu harita geus sasadiaan rek balik ka Cihaur. Sena, incu aki. Ayeuna geus cudu kana waktu sarta ninggang kana mangsa. Niti wanci nu mustari nincak mangsa nu sampurna. Ah, waktu na hidup kudu miang. Eku aki diwakin, sangkan hidup bisa ngalaksanakan segala perintah ti aki. Hiji-hijina jalma nu bakal jadi harapan aki ngan hidup unggul. Tah kulantaran kitu. Sakali deui aki rek amanat, umat sing hade-hade dina ngajalankeun tugas ti aki. Sakumaha nu geus diterangkeun ti heula ka hidup, umat kudu diingetkeun. Tah sakitu amanat ti aki, junggram yang jalu. Cek Nagasuni bari neuteup kana beungeut Citrasena. Mang Aki, sadayana kasauran aki ku abdi kartos pisan. Sajabeut kitu pamugi selira aki sing percanten ka jisim abdi. Naon rupi nu parantos ditugaskeun ka jisim abdi, tantos bakal dilaksanakeun ku jisim abdi. Mang Aki, permios. Cek Citrasena bari jung nangtung bari meresan papakean. Tali bedog di pageuhan, iket di pageuhan, malah tali calana di pageuhan, singkil jijaruk hinit ka medan perang. Parubahan kacida gedena para mitra. Robahna Citrasena kacida pisan gedena digembleng saminggu ku akina nu katelah Nagasuni. Ayeuna mah teu palaya palaye jiga ti heula, teu parangkat purungkut jiga ti heula, estuning teneng ludeung dangongna ieu jiwa jawara. Heh. Jungra init kade sing hade-hade jilan sina. Mangaki Citrasena ponok bari terus ngaleos ningalkeun Nagasuni nukeur diuk sorangan. Teulilah kecebuk-kecebuk Citrasena leumpang dina cai. Sanggeus kaluar tina sedong kalacat Citrasena naik kana gawir curug sarta teulilah geus aya di jalan satapak. Terus manehna leumpang Salsena keur ngajugjug ka Cihaur. Kalayan saterusna bakal init ka lembur Ciborelang ka pakuron monyet bodas. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Cag Citrasena urang teundeun di handeuleum sieum, urang tunda di hanjuang siang. Paragi hiji waktu urang sampeur deui. Ayeuna urang ngaguar deui lalampahan hiji manusa nu katelah Kang Ikung tea. Sabada pisah jeung si Jured Kang Ikung leumpang tepat ngajug-jug ka lembur Ciborelang. Sanggeus tatanya ka unggal jalma nu kaparengan papanggih, leumpangna jongjon teu galideur. Lantaran jalan nu disorang geus yakin bakal anyog ka lembur anu dijugjugna. Kira wanci asar jog Kang Ikung anyog ka sisi lembur Ciborelang. Teulila seroga hiji warung nu kabeneran loba jalma nu keur jarajan. Sanggeus uluk salam ka sarerea nu araya, pok Kang Ikung nanya ka hiji lalaki nu umurna geus rada korot. Pangapunten Bapak, manawi kawidian jisim abdi teh sejatu maros ka salira teh. Dupi bumi na cet supala teh palimana Bapak? Cik Kang Ikung bari dodongkuan hormat naker. Pok eta lalaki teh ngajawab. Wah, bumi na guru anyong? Itu paling hikiduan sade. Dupi sade teh nu ti mana ite? Sarang sahaja kakasih. Punten yang mang teh kumawan tuntu maros ka salere. Mamanawian ayah guna kanggo mang jaga gitu. Cek jalma nu ditanya ku Kang Ikung. Atuh puguh Kang Ikung menibungaheun,
ngadenge caritaan eta jalma lantaran kaciri beungeut na marahmai jeung basa-basana teu batak juga. Kokang iku ngajawab pertanyaan eta jalma. Oh, atur nuhun si abdi parantos diangkeun bapak. Dupi nu katelah mah wasta abdi teh pun ikung. Dupi kawit mah teu sarwetan, tetep di kampung Cihaur. Sakitu upami dipercantan mah bapak. Atuh hatur punten jisim abdi sejatu maros ka salira. Sahatu jenengan teh? Punten we jisim abdi teh kumaha antun bapak? Cekang ikung malik nanya. Atuh pok eta lalaki teh ngajawab bari nyerengeh seuri. Hate ngarasa bungah nempos semah anu sakitu hanap asorna. Nyata ya bayana salira. Wayah mah bungah we nu aya di pikeun mang mah. Lantaran lamun urang dieu geus sadia silih kenalkeun ngaran hatinya. Urang geus nyanggreungkeun dari bibitran. Hatur nuhun yang ikung. Geus ngabejakeun jenengan ka mang. Atuh mang ge bakal kenalkeun ka jang ikung. Ngaran mang mah nu katelah jadi teh sorban kitu. Nah, janten ngaran mang teh sorban jang ikung kitu da. Cek eta jalma nu ngaku boga ngaran sorban. Sakedapan mah Kang Ikung rada coloh ngadenge ngaran eta jalma. Tapi pikin ngajaga sopan santun teu ieu ditembongkeun ari ka sorban mah malah pok Kang Ikung nyarita deui. Oh, janten salira teh pas sorban. Atuh nuhun atuh Pak. Ih, ulah nyebat bapak itu udah mang teh geus ngeunah disebut mang sorban ku batur teh. Jadi Kang Ikung teh ulah pas sorban kurang haris, kurang harus kadenge nya. Moal ngaya tuh lah Kang Ikung. Cik mang sorban dareh deh pisan nyeritana. Ah, moal mang di simabdi teh hoyong engal-engal tepang sareng guru anom supala. Apunten sanes kirang hormat mang. Mugi-mugi we urang teh sapa tepang deui. Cik Kang Ikung bari terus ngaleos. Ningalkeun mang sorban. Tapi mang sorban kalah kanuturkeun ka Kang Ikung bari pok nyarita deui. Hih, nah yang mang teh ka ditu Kang Ikung. Ayo ah urang barang we jeung mang. Cik mang sorban bari ngiclik pandeuri. Nuturkeun ka Kang Ikung, puguh Kang Ikung rada kaget, terus ngalieuk heula sarta pok nyarita ka Mang Sorban. Oh, geuni mawang bade ka guru anom, Di. Bade aya pikeureun naon, Mang? Sareng ti mana atuh Mang Kawit? Ya, Imam mah murid paguruan monyet bodas sia tuh, Jang. Jadi Imam mah moal aya perlu naon-naon ka ditu teh rek ulin Mang bae meumpeung sae. Luluh. Kutan teh Mang Sorban teh murid paguruan monyet bodas. Buh. Bagja temenna tuh Mang. Isi mabdi teh kalintang raos bingah na parantos ditepangkeun sareng salira Mang. Kumaha dupi guru anom supala teh nyonong di bumina Mang? Cek Mang Ike Kang Ikung aya jalan pikeun nanyakeun perkara supala para wargi sadaya. Mang Sorban para wargi barang ngadengi pertanyaan tijang Ikung tuluy ngajawab. Aduh, hanya kaya pisan ujang, tidak jangat-jangat iba ke subuh Kang Ikung. Hanya nanti nuju angkat ke tempat aki banyu, sesepuh sakabe murid monyet bodas. Ayah perlu naon itu ke hanya nanti. Ah, nanti hoyong tepang emang margi jisim abdi teh parantos lawas pisan. Nanti pak tepang rarai serang anjin teh. Jantan singket nama sejanya ngakin silaturahmi ke hanya nanti mang. Cek Mang Ikung, cek Kang Ikung. Nyarita rada kurang sumanget lantaran ngadenge supala eueuh di tempatna. Oh, jadi lamun kitu mah Kang Ikung teh geus wabuh ti bae tong meureunnya. Ari sugan mang teh rek ngadon. Eta lah naon rek ngalamar jadi murid monyet bodas disangka ku mang teh. Ih. Eta oge kitu ari nu dimaksud mamang nanging ari nu bade dipetepangkeun mah. Anaon teh ditepanganna teu aya mah duka kedah kumaha ye. Kinten-kintena aya keneh lobongan kitunya mang sareng naon syaratna upami hoyong janten murid monyet bodas teh cobi abdi pasihan terang mang. Oh, adi perkara lobongan mah mang itu nyaho jang sabab eta teh kubantung kana kaputusan guru anom supaya. Tapi adi perkara syaratna mah gampang jang, nyaeta asal urangna boga kakuatan tekad anu bener-bener hayang guru jeung kudu alus kalakuan lah pangpangna mah. Sakitu teh anu kudu sok di akalengi ku mang teh syarat-syarat teh. Ngan jika nama teh cukup ku sakitu bae jang. Ari nu sok di naon teh? Syarat-syarat sejen tangdu ditangtukeun ngadadak. Kumaha katangtuan hiji jalma? Jadi lamun maksud mang teh gumantung ka ujang sorangan lamun ujang rek ngalamar tia mah. Tak itu sakanya mang mah tina perkara urusan naon teh nyari mamurid. Cik Mang Sorban.
Bari panonetep kaponok ari ponok teh nya teh jiwangunan anu sok dipake tempat latihan silat jeung pangajaran sejen. Tapi kulantaran sok sakalian dipake pamonokan, nya katelah we disebut ponok. Perkara cocok henteu nama teh nyaho, ngan anu jelas boh murid-murid monyet bodas. Boh para pamimpin geus pada ngarti kana eta kecap. Jadi lamun aya nu nyebut ponok teh disabudeureun paguron monyet bodas mah geus pada ngarti. Yang dimaksud eta tempat latihan jeung tempat pamonokan para murid. Kitu deui nu keur ditutup ku Mang Sorban harita. Maksudna teh rek nilikan baturna. Ari Kang Ikung pok nyarita deui. Oh, nya kahartos atuh adi kitu mah. Nanging naon margina? Rujang supala teh disebut guru anom, rupina aya guru sepuh atunya. Saha anu disebut guru sepuh teh mah? Cek Kang Ikung bari panon ngareret ka ponok. Tapi ku Kang Ikung mah can disangka, yeta ponok teh murid-murid, apunten. Tapi ku Kang Ikung mah can disangka, yen di ponokna teh murid-murid monyet bodas, gancang ku Mang Sorban dijawab. Hahaha, pinter Jang Ikung ya. Memang bener Jang Ikung. Lamun aya anom tang dua aya sepuh, ari nu sepuhnya eta Bah Purwana, si sepuh kampung Ciboreang. Kaya bumina Jang Ikung, Bah Purwana teh. Sok atuh kalebet, nyari rawe ujang malah. Mangga bade ka ditu heula nyempangan rencangan. Sok ka ketrok we da moal burung aya jam. Cek Mang Sorban bari nunjuk ka Bumina Bah Purwana. Regang Ikung eureun leumpangna sarta pok nanya ka Mang Sorban nu harita geus rek ngaleos. Tupi Mang Sorban bari ka mana? Saya mah turang sareng we atuh nepangan juragan Purwana. Cek Kang Ikung bari deuteu. Ah, sorangan we jang Kemilang kita moal burung bajebung jeung Mang. Malah lamun Mang itu ayah kaya, susulnya tadi tu ka ponok tu ka belah itu, ya. Cek Mang Sorban bari nunjuk ka tempat ponok teh. Oh, mangga tu Mang, mangga bilu jeung angkat leh. Cek Kang Ikung bari nyeuteup tonggong Mang Sorban, muharita geus ngalios muru ka ponok teh. Ari Kang Ikung sajongjongan mah ngajanteng we di buruan Imah Bah Purwana. Rek pupun tenan asa kararagok maneg mayong jiga nu rek nganyuk. Padahal mah para mitra teu kudu asa-asa da lain rek niat jahat. Tapi jigana bae Kang Ikung teh keur ningang di mujur lantaran teu kanyahoan ti mana jolna ujug-ujug pok we ka Kang Ikung teh aya nu nanya. Horeng anu nanya teh Mang Roda anu harita keur kukulilingan ngontrol lembur. Cilik. Bayang ka mana cerita teh? Na bade namu ka juragan Purwana kitu, atawa pi bade angkat ka mana teh? Cek Mang Roda. Bari ngadeukeutan ka Kang Ikung atuh kebeg Kang Ikung ngarenyag sarta gancang ngalieuk nempo ka nunanya. Barang breh teh teu kasamaran Kang Ikung teh nyaeta nunanya teh Mang Roda pok ngajawab. Hah? Jang Roda? Kumaha da Mang Jang? Aduh, ka mana Ricep Supala? Duh, haturan hidu jeung tepang Jang Roda. Cek Kang Ikung. Solongkrong ngajak sasalaman bari dodongkoan bakat kusono. Sedeng Mang Roda can apaleun ka Kang Ikung teh lantaran geus beda jeung bareto. Kang Ikung teh ayeuna mah nyunggodeg jeung janggot meni jemros, teuing naon maksudna. Tapi sok sanajan kitu ari leungin mah ditarima, bari pok Mang Roda nyarita semuheran. Oh, sami-sami wirujeng tepang sadere. Nanging punten teh margi ulah janten penu. Margi rumaos simkuring teh ngaraos poekeun ku sadere teh. Saha teh nya? Cek Mang Roda bari panon neuteup seukeut kana beungeut Kang Ikung. Puguh Kang Ikung meni colohok sajongjongan mah lantaran teu disangka Mang Roda bakal pohol. Tapi sanggeus rada lila mah para mitra. Kapikir ku Kang Ikung sabab rumasa geus ngingu godeg. Ngingu sabangsa ning bulu dina beungeutna jadi pantes lamun Mang Roda pohol lantaran geus kacontoan ku si Jured anu teu apaleuna ka manehna. Sanggeus kapikir kitu mah gancang Kang Ikung nyarita. Waduh. Punten Agang teh Jang Roda. Ari sabab Akang teh rumasa geus ngahaja nyimutan beungeut Akang ku bubuluan ieu teh. Nyatana bulu pipi, bulu kumis, bulu gado nepi ka Akang teh ku inung barudak masuk diserebut si balagadona cenah Jang. Ari maksud Akang teh hayang nyumputkeun beungeut sangkan bebas pagiling gisik jeung jalma nu ngewaeun ka Akang kitu. Sebab lamun teu kieu Akang teh soleh dikakalakeun wae Jang. Ari musuh Akang teh pan, aya deui wati si Jured anu salilana hayang nanasa ka Akang. Ari ngaran Akang teh nu katelah mah Ikung teh Jang Roda, pirakuh Jang parantos teu apal ka Akang.
Apaan jalan manu ditulungan ku ujang sarang cep supala? Iyo jalamina, cek Kang Ikung. Nerangkin keayaan dirina sangkan kehartian ku Mang Roda. Mang Roda meninga jenghok ari ngadenge katerangan kitu mah. Sanggeus radalila pok Mang Roda nyarita. Kumaha? Kang Ikung itu? Itu leres Kang Ikung? Muhun yang itu Ikung. Aduh, mana ujang teu apa? Aduh, hampura kuring teu Kang Ikung. Lah eta tu meuli bewokan kitu rarai teh. Jadi kuring kabadi langit meninga gurilap ya aduh. Jiga gelap alias kaling gelap. Tetela Kang Ikung jadi gagah ayeuna nanya. Kuring kacida hayang na boga jangot jeung godeg jari. Dari kumis mah geus boga, nanya ka jangot mah can boga teh. Boga geus dilamar jadi wala kawas Kang Ikung ieu mah. Ayo urang ka bumina bapuruana ngobrol Kang. Ini sono ya kuring. Cek Mang Roda balik terus lempang. Muru panto imah bah purwana. Ari Kang Ikung harita teh teu nyarita deui kalah Kang Ngicli nuturkeun Mang Roda. Nyaeta maksudna mah rek asup ka tempatna bah purwana. Malah teu lila ti harita. Mang Roda harita teh ngetrokan panto bari nyarita kan waya di jero imah. Unten, di bumi pangalahankeun tulak yo. Cik Mang Roda bari dengdek we. Ngadedengekeun anu di jero imah, ari nu kabeneran aya jeung anu ngadengekeun teh kana suara Mang Roda. Taya deui iwa ti nyiratni lantaran bah purwana jeung ibu mimi anu keur teu araya di bumi. Telila blig aya nu nyampeurkeun kana panto sarta korotrak nalaan pula. Terai panto muka lol nyiratni kaluar bari nyarita. Muli ti mana Mang Roda? Leuh, geuning sareng tamu eta teh mangga atuh caralih? Cek nyiratni bari terus balik deui ka jero imah sarta bar ngampar samak. Lantaran geus biasa lamun narima semah sok ngampar samak da pugu semah sok loba bae. Sedang korsi hari tamangan saukur mahi lima aneun. Jadi lamun aya semah saurang atawa duaan oge anger we sok ngampar sama. Sedang Mang Roda hari tetepok nyarita. Hehehe. Mawi wangsul ngurilingan lemur Mang Teneng. Nanging ari dongkap ka pakarangan ka sampak aya tamu. Nu kaleresan ieu tamu teh sobat Mang Kabungkur malah sobat yang supala deui. Sok cali Kang Ikung. Cik Mang Roda. Bari ngareret ka Kang Ikung. Atuh teloba catur kalacat Kang Ikung teh unggah sarta gek diuk hampir bareng jeung Mang Roda. Tapi can waka nyarita Kang Ikung lantaran kaburu ka piheulaan ku nyiratni. Oh ite sobat Mang Roda, haturan milu jeung tepang atuh Kang, mangga abdi nepangkeun pun Ratni. Cek nyiratni bari terus nyolongkrong ngajak sasalaman ka Kang Ikung. Atuh gap ku Kang Ikung ditampanan bari pok nyarita. Noh atur nuhun Neng, Akang ge sami-sami nepangkeun wasta Akang teh. Pun Ikung, kumaha damang Neng? Cek Kang Ikung. Bari gek diuk deui meni rengkuh hormat naker. Pok nyiratni nyarita deui. Alhamdulillah teu kirang sawios-wios ayeuna mah Kang Ikung. Nanging hapunten abdi teh teu tiasa nyarengan ngobrolnya mangga we lajengkeun. Ngobrolna sareng Mang Roda, margi abdi gaduh padamelan di dapur. Puntenya sanes kirang hormat abdi teh. Cek nyiratni. Bari ngareret ka Mang Roda, ari Kang Ikung pok ngajawab bari unggeut. Oh, mangga Neng, sawios Akang mah. Bari sareng ieu we yeuh, Bu Mang Roda. Sono ongko, cek Kang Ikung bari ngareret ka Mang Roda. Nyarita rada kagok lantaran nyirati nyebutkeun Mang Roda sedengkeun manehna nyebut Jang Roda. Tapi untung Mang Roda surti bari pok nyarita. Hahaha, ulah kaget atuh Kang Ikung. Kuring jari di dia mah, kabeh ge nyebut teh Mang Roda ka kuring teh. Daya kolot, daya budak, daya wewe, daya lalaki, kabeh rata-rata nyebut Mang Roda. Kitu teh Kang Ikung. Jadi pokona mah ngaran Mang Roda teh geus sabibir hiji lah kitu. Cik Mang Roda bari ngareret ka Kang Ikung. Terus ngareret ka nyiratni nu harita geus ngaleos ka pawon. Ari Kang Ikung pok nyarita deui. Uluh kitu teh. Ah. Lamun kitu carana mah tu Akang geura nurutan nyebut Mang Roda tu nya. Lantaran asa kakok lamun ngahiwa beda ti batur teh. Buktina bieu oge ngobrol sareng Neng Ratni. Mun itu pararuguh Akang teh kitu nya Mang Roda nya.
cek Mang Ikung. Bari netep kana beungeut Mang Roda jiga menta di satujuan. Ye ari keur kuring mah taya halanganna Kang Ikung. Tapi kuring mah ka Kang Ikung mah tetep arek nyebut akang nya. Lantaran asa geus minah kitu ongkoh saluhureun ongkoh. Jeung perkara anu kitu mah launa dicaritakeun deui da teu pati penting. Aina kuring rek tumanya kana pamaksudan Kang Ikung pangna jauh-jauh datang ka dieu. Bisi bae Kang Ikung teh mangih ka susah. Atuh lamun susah-susah kunaon? Lamun perlu-perlu aya naon? Pok geura balakakeun ka kuring, ulah dipining-pining susuganan kuring bisa nulungan ka Kang Ikung. Cek Mang Roda. Bari neuteup ka Kang Ikung nungguan jawaban. Tapi Kang Ikung can wae ngajawab lamun kagang lantaran kaganggu ku Nyiratmi. Nu harita datang deui bari mawacai jeung lalawuhna. Sanggeus beres nunaan susuguh, pok Nyiratmi nyarita deui. Supados langkung raos ngobrolna bari ngaleut geura Kang. Mangga nyangakeun hatur lumayan we. Cek Nyiratmi. Bari leos balik deui ka dapur teu ngadaguan jawaban. Kang Ikung harita pok ngajawab. Tuh. Oh, Mang Roda. Samemeh Akang ngajawab kana sadaya patarosan Mang Roda teh. Langkung Cipayun Akang ngahaturkeun heula rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan. Rehna Mang Roda parantos gasik nampi gancang narima ka Akang. Atuh salajengna memang leres Akang teh. Sejam munut pitulung kajang Roda atawa kajang Supala. Nanging dina perkara anu ayeuna teh moal hayang dipanglawankeun saperos kapungkur Mang Roda. Nanging Akang mah sejang ngadedetkeun diri badan sakujur sanggan bisa ditarima jadi murid jang Supala. Tah ku jalan kitu Akang ge lamun geus boga pangaweruh pangabisa dina bidang ilmu bela diri, tangtu bakal bisa ngalawanan ka musuh Akang. Jadi nu tanang makalangan teh teu kedah jang Roda atanapi jang Supala. Sagabe ku Akang sorangan, sakitu pemandangan Akang teh, cek Kang Ikung. Nyarita blak-blakan. Teu aya nu dipining-pining, teu aya nu disumput salindung. Estuning para mitra sabeuleugeun jeurna. Mang Roda meni unggut-unggutan barang ngadengi caritaan Kang Ikung kitu. Pok Mang Roda nyarita bari neuteup ka Kang Ikung. Oh, kitu maksud Kang Ikung teh. Nyari kanggo kuring pribadi mah, caya wagelana na Akang palay ngalap ilmu panemu di dieu. Nanging kulantara nu kawasa di ieu paguron, nyata jang Supala janten ditampi sareng henteu namanya kumaha saur kaputusan anjeunna. Tapi insyaallah kukuring bade diusahakeun sanggan Kang Ikung tiasa ditampi janten murid yang Supala. Ari busuh nu ngakalakeun Kang Ikung teh saha atuh? Nangan si Juret Bungkul atanapi aya deui nu sanes. Ih, man hiji si Juret Bungkul musuh Akang teh. Tapi hiji sote anu ngagugulukeunana da ari manusana mah reueuy lantaran boga anak buah si Juret teh Mang Ikung. Ngan Akang teh aya milik gede tadi. Sabab bisa tepung jeung si Juret bari jeung manehna teh teu apaleun ka Akang teh. Nya kitu we kawas Mang Roda tadi lantaran Akang teh ngingu buburuan. Ari si Juret teh balaka nyaritakeun pangalamanana waktu tarung di puncak Gunung Wilis. Manehna teh nyaritakeun kalumitan dua anak buah alatan eta tarung teh. Malah terangeun ka Mang Roda sagarupi nah leres teh Mang Roda. Si Juret teh musuh Kang Ikung kungsi patepung. Malah kungsi nyaho ka kuring. Kumaha maksud teh Kang Ikung? Cing ceritakeun heula pangalaman Kang Ikung. Ngarah puguh mikiranana. Iraha cenah tarung di Gunung Wilis teh? Ai tarung nama kamari cenah Mang Roda. Kieu geura dongengna teh Mang. Cek Mang Ikung bari deregdeg nyaritakeun obrolanana jeung si Juret. Waktu monok di warung teh. Sanajan manehna teu pati percaya kana caritaan si Juret. Tapi kabeh dicaritakeun deui ka Mang Roda ngarah ka harti pisan. Ari bener jeung henteuna mah gumantung kana katerangan ti Mang Roda bae. Kitu ceuk pamikir Kang Ikung. Sanggeus tamat nyaritakeun obrolanana jeung si Juret, terus Kang Ikung mungkas caritana. Kitu teu pamanggih Akang teh Mang Roda. Tayuna Akang rek nanya ka Mang Roda. Naha bener Mang Roda teh kungsi tarung jeung baladna si Juret? Lantaran caritaan si Juret teh jiga nu dicampuran ku Rahul waktu nyarita jeung Akang teh atuh da. Oh, Kang Ikung. Kuring dari ngalaman tarung mah bener. Waktuna akur,
tempatna akur, jelema nu katewa ku kuring akur. Man kuring mah teu rumah samergasa dua jar mah jeung teu rumah satarung jeung si Juret. Lantaran teu kungsi silih tanyangaran. Tapi bisa jadi nu kamari tarung jeung anak buah kuring teh si Juret jeung baladna meureun. Ari lalaku nu salengkapna mah kieu gerak Kang Ikung yeuh, sok Bandungan. Mada bisa ngabanding-banding antara pamanggih Kang Ikung jeung pengalaman kuring. Cek Mang Roda. Mari coba catur darak-darak manehna nyaritakeun pangalamanana. Waktu keur latihan di puncak Gunung Wilis, malah supaya kaharti pisan ku Kang Ikung sakabeh nu kajadian dicaritakeun ka Kang Ikung. Barang Mang Roda geus beres nyaritana, pok Kang Ikung nyarita. Oh, atuh lamun kitu carana mah yakin teh si Juret. Aduh. Lamun Akang geus boga pangabisan ngaleuwihan si Juret, alah tangtu kamari ge bakal beunang dicangkala ku Akang teh. Heuh, dasar atuh da Akang mah. Teu boga pangarti Mang Roda. Tapi nya mudah-mudahan isuk jaganing pageto. Bakal papanggih deui jeung Akang teh si Juret teh. Da lamun kieu kajadianana kumaha atuh Mang Roda? Ah, dipikeun urang mah kieu we Kang Ikung. Ieu perkara ku kuring bakal dilaporkeun ka Jang Supala. Sabab tangtu kalakuan si Juret teh bakal aya tungtungna. Maksud kuring teh lain tungtungna bae nu bakal aya buntutna. Kitu dah. Jadi ayeuna mah tenang-tenang we heula lah. Ulah loba nu dipikiran. Perkara si Juret lamun kitu mah musuh Kang Ikung jeung musuh monyet bodas. Lah, naon heseunakeun we lah. Sakitu we mah lah. Sok ngopi heula Kang, da capek meureun nya atas lumaku jauh teh. Tangge lamun urang geus ngopi, urang ngenalkeun ka sakabeh murid-murid monyet bodas. Cek Mang Roda. Bari kop nyepah nyokot cupan caunangka nyontoan semahna tu para mitra sadaya. Aduh, cupan caunangka ni ambu cuy. Sigan mah warawargi. Lah. Dugi ka dieu heula dongeng waktosna kabujeng seep para wargi sadaya dongeng nu judulna nyaeta Musuh Warisan, yaitu bagian ketujuh, para wargi enjing, orang teraskin karena bagian kedalapan. Mang Jaya sapara kancang haturkin rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina ayah dinagin nanjar kawilujengan. Atuh langkung saur bahe carek, dinamang dongeng kenje dongeng kirang nyugemakin hapunten para wargi sadaya. Margi da memang seueur kalepatanana nada jemar pangampura ti para wargi hapunten lahir tug dumugi ka batin. Atuh saur kileut saha bilih nu kasabit nami kasebat tempat, atuh pamatuhan banjar karang pamidangan kasebat-sebat hapunten sanes dihaja. Dari dongeng teh atuh para wargi dialus-alus sangkan payus, dihade-hade sangkan sae. Kitu meureun aya jejer caritana aya jadi puguh para wargi sadaya. Puguh aturanana, puguh bedrip-bedripna, puguh bagian-bagianana. Wangga para wargi sadaya atuh. Dina ieu dongeng mudah-mudahan aya conto sae anu tiasa kapimilik urang sasirin sabeunyireun mah. Sok sanajan sasirin sabeunyireun ari eta mangrupa mutiara mah para wargi sadaya. Terutami kalimah-kalimah Allah. Insyaallah ku urang ditampi para wargi sadaya. Para wargi sadaya eta diandawisna. Da eta nu tiasa naon teh mawa kana jalan hade mah atuh. Da sok sanajan ku sakecap para wargi tiasa mawa ku jalan kana jalan hade atuh. Mawa kana jalan hade sanes jalan anu sasar. Kitu para wargi sadaya ta dina ieu dongeng tangtos tiasa kagambar. Kumaha talajak jalmi-jalmi anu ngalakukeun pagawean-pagawean sasar sareng kumaha jalmi-jalmi anu ngabela bebeneran. Nanjirkeun keadilan jeung bebeneran. Memang berat nanjirkeun keadilan jeung bebeneran teh margi sahenteuna bae ieu teh kudu aya pangorbananna. Margi perjuangan teh teu aya pangorbanan mah para wargi sadaya cenah moal karaos-raosna kitu. Moal karaos-raosna. Jadi ku ayana pengorbanan karasa ninahna teh nikmatna perjuangan teh para wargi sabada karasa hasilna. Lah kitu. Mangga para wargi urang lenyepan, urang emutan. Ayeuna urang hirup di alam dunia nuju berjuang, ieu teh kitu. Ai pangorbananna teu aya deui lamun urang para wargi sadaya tiasa naon teh ngajaga atanapi tiasa ngewehkeun sagarupi kahayang-kahayang anu nuju kana jalan goreng. Merangan hawa nafsu jelasna. Margi para wargi sadaya perang nupang ageung-ageungna iwah ti merangan hawa nafsu nu aya di diri urang.
Lamun urang geus hasil merangan hawa nafsu, insyaallah para wargi pisalameteun teh aya di hareupeun urang. Eta mah parantos dijamin. Dijamin ku Allah Subhanahu wa taala, lamun tiap jalmi bisa merangan hawa nafsu nu aya dina dirina, setan anu disakurilingin dirina tiasa dilawanan, insyaallah dijamin para wargi sadaya. Naon teh hartosna mah jalan nu dipayun teh ngabulungbung kana kahadean. Mangga wilujeng kantun bae permios.